Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Terserang ayah nama terbuktikan Kirang Kibul segagah dan segarang apapun oge boga karep rek binasa ka jaka Wanarama bakal tumbang sih nareke. Jadi kan sameme tarung geus dijelaskeun kerja ka jeung si Aceng mah teu sieun ku sasaha, bener teu? Terbuktikan, eh? Bukan hanya omong kosong, terbuktikan. Kerja ka Wanarama eueuh ilmu watu gunung watu gunungan. Istilah ilmu kebal-kebalan, bener teu? Jadi sekang Aceng mah si ganteng kalem, geus we lah. Bocoskeun ka parona. Kudu dibikin kapok jelema kawas kieu patut mah, bener teu? Kirang Kibul. Dina kayaan sapasang parona masih tacan dibebaskeun tina ancaman dua ramo leungeunna jaka Wanara. Bari jeung peureum tapi da puguh apal kana sora Aceng jeprut mah harita Kirang Kibul terus nyarita. Tong kitu ilaing ka dewek teh sarjeng. Nah, siga nu kejem-kejem teuing. Siga nu hayang puas. Tadi pan ceuk dewek ge dewek geus nyarita ka Jaka Wanara. Geus teu untu pan neruskeun ieu tarung. Malah dewek ngaku rumah sageus eleh jajaten ku Jaka Wanara. Sok ieu panon dewek ulah terus diancam kawas kieu Jaka. Ampun, ampun dewek Jaka. Jaka Wanara narik leungeun katuhuna bari cengkat nangtung. Sedengkeun Kirang Kibul Jaka Jawara Kidul ngoneal hudang lalaunan terus diuk masih kana can waka bisa cekat nangtung sabab sapasang panona masih karasa panas jeung peurih. Mangaruhan kana panenjona anu jadi bureng can bisa ningali jerim jalma seperti biasa. Terus terang mun Jaka boga niatek binasa kanu jilawan mah gampang banget sih. Moal make kudu hese dibocoskeun. Dibocoskeun ka panona. Terus dibawa ka si talaga, satusna digejeburkeun ka talaga. Pasti bakal dikelewa kan? Terus terang ya ngembangge mun geus jadi bugang moal lulungan aslina tah. Da kumaha kalakuan sih? Anu mata Kirang Kibul tong macem-macem ka Jaka Wanara jeung Aceng Jeprut mah. Sabab geus sieun ku sasaha anjir. Terus terang Kirang Kibul ge kan geus janji mun Jaka bisa ngerubuhkeun lawan, mangka bakal disembah. Gitu kan? Bener kan Kirang Kibul? Hah? Bener teh? Kirang Kibul si Jawara Kidul beungeutna tangah. Bari terus ngarangkep dua dampa leungeunna nyembah ka Jaka Wanara bae neutup tu cerita. Caritan sarceng memang bener. Dewek memang kungsi nyarita seperti gitu ka Jaka. Ayeuna dewek ngalakukeun sembah ka ilaing Jaka, tanda dewek teh memang ngarasa hormat jeung sakaligus minta dihampura we dewek teh. Sabab tadi sikap jeung caitan dewek tang tidak oge ngalung panghinaan maka nyinggung kana perasaan. Jaka Wanara malas titipan Kirang Kibul Jawara Kidul betus nyarita. Teu kudu make kikituan sagarupa Kirang Kibul. Biasa-biasa we. Anu penting keur kuring mah pungkasan tina ijin jajal tenteh urang dina kayaan pada salamet.
Kitu nate sabab guring memang teboga tekad hayang nanda sakasasama. Nidilakukeun ku deuli kuring marupa upaya ngabela diri we. Jadi kuring ge sarua menta dihampura. Sabab dina mangsa lumakuna ijin jajaten, kuring geus nibankeun panarajang kanu jadi lawan. Ngajadikeun kirang kibul nyandangan kanyeri. Teu naon jaka? Ngemana eta mah labungan dewek anu ngajakan tarung ka ilaing. Jadi dewek mah geus marek nungguan datangna bulan purnama engke peuting. Rek langsung pulang we. Ilaing anu bakal menang kabagjaan mah sarceng dibere mustika ku Jaka Wanara deuleu euy. Terserang eta mah geus diguratkeun ti dituna sih. Naha teh? Itu tinggali. Intari Wanoja gelis anak lebah kewer. Eta kan bakal jadi pamajikan Aceng. Thank you. Sabab geus saya perjanjian antara bapana jeung Jaka Wanara. Terserang mun mustika jadi milik Aceng, eta Intari Wanoja gelis teh bakal dikawinkan ke Aceng. Pasina oge Aceng bakal bahagia kan? Atuh puguh we bagja kacida ilaing sarceng pangawakan jeung bebeulkeun kawas kana dokeun sakieu meunangkeun pamajikan Wanoja gelis. Jaka jadi kitu we lah dewek panya rek tos mulang we moal ngabandungan kajadian ka peuting. Mudah-mudahan we eta mustika ti tatalaga teh beunang ku ilaing jakanya. Ya urang kudu bisa nerima kana kenyataan. Anu matak beunang ku batur ge nganung harti lain milik urang. Da mun bener kudu jadi milik urang mah tang tu bakal aya jalana mang. Ahai, yang menjadikan betul juga Den Sadika. Betul. Dengan demikian maka kita mah tidak akan merekedeuweung deh. Betul kan? Bagaimana diparangkeunna saja ajanya denya ah tong merkedeuweung ya. Dagis milik moal ka mamananya. Sandika ngadadakan teh kenculuk ka tuhuna kana biwir bari ngomong lalaunan. Aya jalma anu nyumputina balik tatangkalan, Mang. Keur merhatikeun ka urang bari ngadedekeun obrolan urang. Ngadenge dina ring hapan-hapasna mah awewe anu ngora keneh sigana mah. Ada perempuan awewe yang sedang menyebutkan diri di balik pohon dan merhatikan kita juga mendengarkan. Benar tadi lagi mendengarkan kita. Atau kalau begitu mah bukan wanita biasa mungkinnya dia. Benar. Lain awal biasa mah. Sigana mah jawara wanita mah. Ya dari awewe biasa mah rek naon maka jeung datang ka dieu bari oge. Keun we urang padungan heula mah. Nemongkeun diri moal ta awewe teh. Armatak datang ka dege pasti boga maksud tujuan anu sarua, Mang. Nyaeta hayang meunangkeun mustika ti tatalaga warna, Mang. Kakara oge Sandika Balem eureun nyaritana. Harita tina balik tatangkalan aya anu mapresat nyurubuk dua tusuk konde anu sok dipake dina gelung awewe. Supresat. Dua tusuk konde patutur-tutur muruk kalabah Sandika anu masih kene keur diuk di tempatna. Ku kaseukeutan panona Sandika bisa ningali anu ting presur ngabelesap datang teh dua tusuk konde anu dijadikeun senjata rahasia. Sandika cengkat nangtung saterusna nyokot balati giok hadiah ti si pedang langit Can Siang Tea. Dina gerakan anu cepet ngagunakeun jurus Bayu Panglumpuh. Harita senjata balati giok dipake nyabet dua senjata rahasia tusuk konde anu datang patutur-tutur. Super sat-sat hiu ting-ting. Dua senjata rahasia tusuk konde lagragan kana taneuh disabat ku balati giok nu digunakeun ku Sandika. Gancang manggalege harita cengkat nangtung. Sandika musrikeun paneuteupna kalabah tempat panyumputan jalma anu aya dina balik tatangkalan anu naraja ngagunakeun dua senjata rahasia tusuk kondena.
Lewi hade anjen keluar dari tempat panyumputan. Tembongkan dari anjen. Kuring kesnyaho anjen tita tadi merhatikan serta ngadengkan obrolan kuring duaan. Geus teu kudu cicing dina balik tatangkalan tembongkan saha dari anjen sebenarnya. Di balik tatangkalan ayah ciri menunggu jorela, jorela cilung, celegedeg. Cirim anu anyar datang mancuh dina tangtunganana di hareupeun Candi Kajeng Manggali. Cirim anu anyar datang tetetela awewe ngora keneh dina wanda jawara wanita. Rupana kawilang pantes malah rek sarimag jeung Nyai Ringkik pamajikan sangora tea pamimpin begal ajar sangar. Bungukna di gelung jucung. Di sakuliling gelungna rentekku tusuk konde. Anu tangtuna oge lain tusuk konde keur papaes wungku, sabab bisa digunakan jadi senjata rahasia. Eta jawara wanita teh ngabagikeun panitipna ka Sandi Kajeng Manggali. Saterusna nitip antep ka Sandika betus cerita. Tetela teu salah caritaan Nyai Ringkik pamajikanna sangora. Nyata Andika memang jajak anu kaseprupa Sandika. Memang kebenaran kuring geung haja datang ka Talaga Warna teh hayang meunangkeun mustika tita Talaga Warna. Samemeh init ka dieu Nyai Ringkik jeung sangora nyaritakeun ngeunaan dari Andika. Beuteu sangka bisa dipanggilkeun di dieu. Andika teu kudu kaget. Kuring lancekna Nyai Ringkik pamajikanna sangora anu mimpin begal ajag sangar. Ngaran kuring Nyai Wingkis si suling emas. Para jago jeung jawara anu makalangan di dunya kajawaraan geus arapaleun ka kuring. Sakalede kuring Nyai Wingkis si suling emas. Sandika malas titipan ka Nyai Wingkis betus nyarita. Jadi Nyai Wingkis bari nyumput terus merhatikeun jeung ngadengkeun obrolan kuring duaan teh. Naon pentingna atuh? Jelas penting atuh. Meunang katerangan teh Nyai Ringkik ngeunaan jajaka kasep rupa ngaran Sandika sarta masagi dina ilmu bela diri, kuring jadi katarik perhatian jeung ngarasa penasaran we. Kitu nanti sabab tepikin ka ayeuna kuring masih keneh nyurangan. Jadi ya sahanunya diantara urang bisa ngajodohnya. Manggali harita milu mairan caritaan ditujukan ka Nyai Wingkis. Hai. Ya tadi Nyai Wingkis tadi sudah dengar di tempat penyebutan kan. Aku Manggali Surali, si jawara idaman yang disukai kaum wanita. Sudah barang tentu tahu juga kenapa Den Sandika dan aku menjujur ke sindang, menjadikan kita membukakan maksud tujuan yang sarua, yaitu mengadu nasib mendapatkan mustika tita Talaga Warna. Jadi Nyai jangan dulu mengomong masalah jodoh segala macam ah. Papanya juga baru sekarang atuh. Hai. Jadi jangan terlalu sosontrol gitulah. Kalituna bisa menimbulkan pucat capekeun dan juga bisa menimbulkan bancang pakewu. Sekalipun Nyai Wingkis berwajah manis, belum tentu dudunganku akan merasa tertarik ke hatinya. Gitu dah. Jadi kieu dedengek naon teh dengekeun ku Andika duaan. Kuring pangnanepikeun ka ayeuna masih keneh sorangan can boga pasangan teh. Dekeun ye. Lantaran can aya anu cocok kana hate. Tapi waktu meunang katerangan teh Nyai Ringkik adi kuring, ngeunaan jajaka kasep rupa ngaran Sandika, kuring ngarasa katalik perhatian cing panasaran. Ayeuna bisa panggil di dieu. Terus terang kuring langsung katarik ati kapentang rasa ku Sandika. Jadi sakuring mah kudu ngerasa kaganggu ku kadatangan kuring ayeuna. Jadi Sandika ge sarua hayang meunangkeun mustika deunya. Bener teu? Bener Nyai Wingkis. Seperti anu sejen kuring gerek tadu nasib.
sugan kamirikan kitu oge. Anu tangtue pikeun meunangkeun eta mustika teh lain perkara anu gampang. Sok sanajan bari jeung kitu kuring bakal upaya sakuat tenaga pikeun meunangkeun eta mustika. Hai, harapan jadikan diketahui sama Nyi Bingkis ya. Nyi, dununganku ini sudah bisa membogaan ijiran. Akan mampu mengonjol menuju ke tengah telaga. Di saat itu mustika muncul. Dalam hal mengonjol ya, kemampuan dudunganku sudah barang tentu akan menjadikan lebih unggul dari yang lainnya. Begitu tahnya Bingkis. Nih sakabe jago jeng jawara anu datang ka dia rata-rata barisain ngonjol. Tapi sakumaha jago jeng ahlina kana ngojay teu bisa dijadikeun jaminan bisa menangkeun eta mustika. Sabab sanggeusna tepi ka tengah talaga eta anu ngarojay teh mah bisa menangkeun eta mustika mun teu bisa meruhkeun gaib anu ngagegeuh di ieu talaga warna nu disebut Sanghyang Bagaswarna. Sabab mun Sanghyang Bagaswara nembongkeun cirimna dina wujud oray naga gede anu tina sungutna bisa ngaluarkeun gulungan seuneu sarta temempan ku pakarang. Coba rek saha anu mampu ngalawanan kakuatan gaib Sanghyang Bagaswara. Anu moal bisa disinghareupan ngagunakeun jurus jeung tenaga lapisan. Jadi anu bakal bisa menangkeun eta mustika mah anu boga elmuna pikeun meruhkeun kakuatan gaib Sanghyang Bagaswarna. Nya kuring si Nyai Wingkis anu boga ilmu keur meruhkeunana. Jadi eta mustika di mana geus beunang ku kuring bakal dibikin kasandika. Hai. Ya kalau begitu mah jadikan terima kasih atunya terima kasih banget. Mustika mau dibikin kepada dulunganku Nyai Wingkis, thank you. Hai. Ya tidak usah tipe porosnya lagi ya untuk mengojai menuju ke tengah talaga. Kalau begitu banyak nyantai-nyantai saja ya. Memang betul yang diomongkan sama Nyai tadi, ketika gaib yang menggegeh talaga warna menemukan diri, siapa yang akan bisa menyingharupannya? Yang namanya kekuatan gaib memang tidak bisa dilawan dengan ilmu silat. Ngerti ya, seumpama seampuh apapun lah jurus, sekuat apapun telaga lapisan, tidak akan mampu mengayunan kekuatan gaib. Jadi kita maya menuhunkan wenu ayah, kalau itu mustika diberikan ke aden maya. Ya benar kuring tang tuwe nganuhunkan kanya Wingkis. Muntia mah benar di mana eta mustika benang tertipikan ka kuring. Benar-benar kukuring bakal dibikin eta mustika. Tapi tong tuwe aya syarat. Nah, eta syarat teh kawilang enteng ceuk kuring Mas Andika. Naon anu dijelikin syarat teh Nya Wingkis? Jika jelaskan ka kuring. Syarat nama eta mustika bakal dibikin asal Sandika daek ngalaki rabi jeung kuring. Hartina Sandika jadi salaki Nya Wingkis. Apaan kasup enteng eta syarat teh? Kali tinggal janji we ayeuna sanggupi kenyumponan karena eta syarat. Syarat anu enteng apa eta mah manggalinya. Hai. Ya memang betul juga sih, menjadikan enteng buatnya Wingkis mah. Akan tetapi belum tentu untuk dulunganku mah Nyai. Sabab yang namanya laki-laki itu harus didasari oleh cintrong, perasaan saling menyukai dan mencintai. Tidak bisa langsung gapruk begitu saja. Kecuali kalau ngalaki labinya dengan manggali gitu. Tidak akan diingkirkan lagi kalau dimanggali mah. Akan dijawab sekarang juga. Sanggup untuk menyumponan itu syarat. Atuh ari kudu ngalaki labi jeung manggali mah kudu ngadaguan heula kuring ka usap koron. Dibalikeun panenyo. Jawaban ti Sandika nu ditungguan mah kumaha bisa narima kan eta syarat Sandika? Mun bisa narima ayeuna kena janji pikeun sanggup ngalaksanakeun eta syarat. Ngalaki rabi jeung Nya Wingkis.
suka jeung bahagia lah ku diboga salaka kerja kawanara anu kasep rupa. Sigana sugema digulang gapen oge ikhlas di imah. Katinggali sandika ngagulang sakedeung sigana nu keur mikir. Nembongan jeung Rasanti wanoja anu pikacinta kacintana. Tapi kabayang deui kaayaan waktu Rasanti keur jeung Wijana. Kahudang deui kapori hate alatan dihianat cinta ku Rasanti. Ningali Santi kalakah ngahuleng can bere jawaban. Haritanya wingki si suling emas terus cerita deui. Kalakah ngahuleng kitu geuningan Sandika. Lila teuing tina atuh. Bet kaos lain lalaki wae. Tirasa ukur bisa narima karena syarat yang janji sanggup lalaki rabi jeung kuring. Teu gululula mikir, sok jawab Sandika beh tengtrem ka kuringna oge. Jadi kiwe atunya bingkis. Kuring masih kena bingung ite. Ari syarat geus leuwih tiheula ditangtukeun. Ari mustikana muncul nage karek engke tengah beuting pas bulan purnama. Kuring lain teu percaya karena caritaannya bingkis anu bakal bisa menangkan eta mustika. Tapi bisa na percaya teh apanku ayeuna bukti. Anu matak jawaban kuring mah teu bisa ayeuna. Engke we mun geus kasaksi secara pasti eta mustika teh geus beunang ku Nyai Wingkis. Nyai Wingkis nyiak beureung beungeutna ngarasa kasinggung jeung teu panuju sigana mah kana caitana Sandika anu saperti kitu. Nyai Wingkis nutup seukeut ka Sandika baitus nyarita. Jawaban teh bet kawas banci kitu geuningan Sandika. Eta jawaban teh jelas mangrupa panghinaan ka deui kuring mah. Sabab sarua jeung teu percaya kana caitan kuring anu geus pasti bakal bisa meunangkeun eta mustika. Sabab kuring boga ilmu na pikeun meruhkeun kakuatan gaib Sang Hyang Bagaswara anu ngagegeuh di Talaga Warna. Si Wingkis teu tarima ku sikap jeung caritan Andika. Ingat teh Nyai Wingkis si suling emas salaku jawara wanita anu geus boga ngaran di dunya kajawaraan. Mungkin itu mah ajen pangati Andika kudu diungkulan heula. Di mana angke Andika geus bisa dirubuhkeun kakarek percaya kana kamampuan si Nyai Wingkis. Hade mungkin itu mah urang ijen jajatan we Sandika. Urang buktikeun kamampuan urang sorang-sorangan. Mun kuring anu kasorangan ari jajatan, mangka kuring geus mareka ganggu ka Andika. Ngan mun kuring anu unggul wayahna, wayahna. Daek teu daek Andika kudu narima kana syarat anu dicantukkeun ku kuring tadi. Sok, mundur kitu mah lari. Nanti lahanan aku Nyai ah. Kenapa ini menjadikan keadaan jadi seperti begieu? Ah, si Nyai Wingkis mah. Kenapa harus memaksa seperti itu? Apa yang maksud dalam dirimu? Mangga lima apan? Yang dikatakan oleh Deng Sandika memang betul. Gak ada yang salah. Mustikanya belum pasti didapat. Malah sudah menentukan masalah persyaratan dan perjanjian. Bagaimana kumaha bisa dianggap sebagai penghinaan? Sungguh tidak mengertos Mangga Limahnya Wingkis. Tidak. Tidak mengertos. Geus teu leubuk teu kudu lobat carika. Jalma saukur anu ngadunungan mah teu kudu pipiluan kana urusan. Lebih hade bener. Saksian kumaha kamampuan ilmu bela diri na Nyai Wingkis si suling emas. Mun teu mundur ulah kaduhung. Mun senjata rahasia tusuk konde nemus kana genggrong maneh, geuli. Asa gancang bener. Iya oke deh. Manggaling hareup ka Sandika beutus ngomong lalaunan. Alah. Malah menjadika seperti begieu geuningan, Den. Mau tidak mau ini mah, Den, nampaknya harus dihadapi juga, Den. Pas semuanya Wingkis sudah nampak seperti yang mengemuka ambak, Den. Alah. Rupa-rupa saja dia nya ieu belum selesai datang lagi ini. Duh. Dengan jangan meninggali dia awewe, Den. Harus tetap memaspadaan jadinya. Aden harus memaspadaan. Kalau Aden tidak memaspadaan, bisa terjadi sesuatu, Den. Dia jawara wanita yang ilmu silatnya belum bisa ditebak, Den. Sekarang mah manggali memundurnya, Den. Manggali memundur ya. Jangan barangah, Den. Kalau ada apa-apa, ya sama saja manggali, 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 manggali. 3 kali aja ya, Den, ya.
kacilang manggal luncat menuju ke tempat anu rada anggang. Dua jirim adu hareupan. Sandika sok sanajan cacan ngahaja makalangan di dunia kajawaraan, tapi Sandika ge ngarti Nyai Wingkis si suling emas mangrupa jawara wanita anu teu bisa dianggap enteng kemampuan ilmu silatna. Bisa katingali waktu tadi datang nemungkeun diri ilmu pangenteng badana kawilang geus kalati asak. Nyai Wingkis si suling emas tetep seukeut ka Sandika beritus carita. Katang tuan tikuring, daek teu daek kudu ditarima ku Andika. Mun kuring anu erek jajaten, geus moal rek ganggu ka Andika. Tapi sabalikna mun kuring anu unggul, mangka Andika kudu narima kana syarat jeung janji. Sanggup ngalaksanakeun eta syarat. Kumaha wali? Andika ijin jajaten ngayunan Senya Wingkis? Sebenarnya mah kuring teh hayang diributan. Tapi kan tak kudu ijen jajatan sagarupa Nyi Wingkis. Tapi mun memang geus aya pilihan sejen ka diri kuring nya taya bayana. Kuring kapaksa kudu narima kana eta katang tuan ti anjeun. Buktikeun tapi kan ka mana kamampuan ilmu silat Andika. Tong ningali pedah kuring pangawak awewe Sandika. Si Nyai Wingkis moal boga ngaran di dunia kajawaraan, mun ngan saukur boga kamampuan ilmu silat anu jajar pasar. Kuring teu ngamasalahkeun ngeunaan harta mah Nyai Wingkis. Ngan anu dihanyakalkeun ku kuring mah ieu ijin jajar teh sarua jeung marebutkeun anu can pasti ceuk kuring mah. Teu kudu loba carita Sandika. Lewi hade urang mimitian iye ijen jajaten, si Wingkis bakal ngabuktikan kemampuan derina. Tadah ye, heya! Juriwat, sulung! Nyai Wingkis si suling emas harita miheulaan maju narajang. Sok sanajan panarajangna teu ngagunakeun pakarang, tapi samaran angin panarajangna nebak kuat kana badan, nandakeun Nyai Wingkis panarajangna dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan. Angin samaran panarajang nebak kana badan lawan. Sapasang leungeun Nyai Wingkis si suling emas kalakukeun panarajang ngarah kana anggota badan lawan. Sandika ngimbangan datangna panarajang lawan haita rikat ka ngiwar ka gigi ngagunakeun jurus Mega Malang Ulin Karuhunan. Abuhiuk kiwar pelas. Nyai Wingkis jadi panasaran harita nyusup tepus ku panarajang susulan. Panarajang teu saukur sapasang leungeunna tapi dibarengan ku tajongan sukuna. Sandika ngimbangan di panarajang lawan ngagunakeun jurus geni pamatri. Panarajang nujai lawan di bendung haritaku sapasang leungeunna. Bantrokan leungeun masing-masing anu pada dieusi ku kakuatan tenaga lapisan harita lumangsung. Geukeus, geukeus. Jarijeug. Jarijeug. Sandika jeung Nyi Wingkis si suling emas pada ngajarijeug buru ka tukang balukar tina bantrokan kakuatan tenaga lapisan ngaliwatan leungeun masing-masing. Meh dina waktu anu bareng harita duanana pada marancukeun di tangtunganana. Nyai Wingkis si suling emas ngabangun di pasangan. Musirkeun paneuteupna ka Sandika beutus carita. Nyata ilmu syat Andika memang teu bisa dianggap enteng Sandika. Paingan Andika wani ngalakukeun tindakan ka sangora jeung si Nyai Ringki. Tapi si Nyai Wingkis tong disarwakeun jeung si Nyai Ringki kitu dising si sangora. Anu matak Andika ulah kadohong mun bakal nyandangan wiwirang rubuh ku jawara wanita Sandika. Teu kudu ngaheulakeun caritaan atuh Nyai Wingkis. Bet ijin jajetan oge kakarek der atuh. Jadi ulah waka mastikeun heula kuring bakal bisa dilubuhkeun ku anjeun. Andika teu percaya.
Terpercaya kurang ajar. Udah tahu sekarang kau nggak? Cerewat cilung nyewing ke si Suli Emas maju di narajang. Dina ngalakukan panarajang nah harita nyewing ke Suli ngaroncatkan kesempatan jeng kekuatan panarajang nah. Sandika bisa ngerti anu jadi lawan ngaroncatkan gerak panarajang nah. Pikir imbangan kecepatan gerak nuju lawan harita Sandika ngagunakan jurus bayu panglumpuh udin karuhunan anu utamakan karena kecepatan gerak. Datanglah panarajang lawan. Panarajang lengan katungi wingkis ngarah kana dada, sedangkan tajongan sukuna ngarah kana iga burung lawan. Kejilang plus. Usakali gerakan tajongan jing tajongannya wingkis si Suling Emas ngeplos tekena kana sasaran. Nyai wingkis si Suling Emas jadi panasaran hari tengah kentak luncat yang setepus ku panarajang susulan. Sandika ngegajeng luncat kagi gerin badan lawan bari malas narajang ngegunakan curus daun paniruk ulin karuhunan. Kuajeng kuajeng plus hiuk. Sandika ngelakukan panarajang balasan mangrupa panarajang lengan katuhu lina curus daun paniruk harita lima ramo anu ngupul dikicupkan rek ngarah notog kana badan lawan. Tapi nyewing kisarikat harita ngegilirkan badan kagigir baringa bendung panarajang lawan satu kelas. Geseh waktu sebabara detik tinggal bendung panarajang lawan harita dina gerakan anu di luar dugaan. Nyai Wingkis bisa ngasupkeun tajongan anak tajongan suku katuhuna kana iga burung lawan satu kelas. Sandika ngagerok kaget mainahan kanyeri harita terus ngacarijeug mundur ka tukang. Tapi gancang harita Sandika mancuhkeun ditangtungan anak. Sedengkeun Nyai Wingki si Suling Emas mancuh dina tangtungan anak bari merhatikeun kanu jadi lawan. Ulah balangah atuh kasep. Jadi we kasupan ku panarajang lawan. Jaja kakasa berubah seperti Andika. Narik perhatian para wanita pasena oge anu matak gaja mun teu pikeun ka bisa laksana boga salaki ka Andika kasep. Kakarek ayeuna si Wingkis ka tarik hate ku lalaki. Sandika memang cocok mun jadi salakinya Wingkis. Ulah nyarita anu teu paruguh nya Wingkis. Keur kuring mah rek tarik hate ku jawara wanita seperti anjeun. Jadi kering-kering mah dia cocok mun ku jadi pasangan anjeun. Kurang ajar, sombong. Sombong Andika sia Sandika. Urang teruskeun ijin jajal Indonesia. Hayo. Surewat cilung nyewingki si Suling Emas maju dina raja ngagunakeun jurus anu leuwih ampuh. Sapasang lengan jeng sukunya Wingkis pilih ganti buat ngerah anggota badan lawan. Sandika nyingkahan panarajang lawan ngagunakan jurus bayu panglumpuh ulin karuhunan anu utamakan karena kecepatan gerak. Hiuk hiuk sok gerak plos. Panarajang terkena karena sasaran sabab Sandika gesnya cerewak pindah tempat. Nyi Wingkis si Suling Emas kagentak luncat nyusut tepus ku panarajang susulan. Tapi waktu panarajang datang Nyai Wingkis jadi kerung semua anu bingung waktu Sandika ngagunakeun jurus kembang sari urin karuhunan sabab gerakan Sandika jadi nyase seperti anu keur naritayuban. Tapi eta gerakan mampu nyingkahan jeung ngapendung panarajang lawan. Hiuk suk lai laketai kibar plos. Hiuk hiuk lai lakatai kerukas jari jeg Nyai Wingkis jeng Sandika ting jari jeg malunur katukang mangsa bantok dengan anu pada diusi ku kekuatan talaga lapisan. Sandika ngarobah tata gerakna samemeh nujai lawan bisa nebak kena tindakan lawan harita Sandika ngelakukan panarajang balesan ngagunakan jurus kedipa matri ulin karuhunan. Orokaya Nyai Wingkis si Suling Emas ge teu kapalingan gerak.
Harita cingkrak kagigir bari males narajang. Sabuk hiung cingkrak pelos. Bari cingkrak kagigirin badan lawan harita nyewingkis kalakukan panarajang tajongan kana kekemplong lawan. Koroka ayah sanika ngakirikin badana kagigir bari ngagunakin jurus daun paniru panarajang. Lengen katuna marupan lima ramo lengen anu ngumpul dikicupkan. Harita notog kana tak-tak lawan anu belah katuhu geus disempat disingkahan ku nyewingkis. Tajongan nyewingkis ngarah kana kekemplung awan. Tilut prosat totog hiuk bisa geus. Kurang ajar. Nyai Wingkis si suling emas ngagerok kaget bari nahan kanyeri. Ngadalik deug mundur ka tukang tapi gancang Nyai Wingkis mancuhkeun di tangtunganna. Nyai Wingkis si suling emas kabangun di pasangan bari musirkeun panetipna ka Sandika tos nyarita. Sakali sewang ngasupkeun panarajang hiji-hiji Sandika. Kacepetan gerak Andika lumayan hebat Sandika. Nanakeun ilmu pangenting badan Andika geus kalti asak. Tapi ieu ijin jajaten kacang lekasan Sandika. Si Nyai Wingkis sakadeung teh bakal mampu ngalumukeun anjing lawan. Ya, mudah-mudahan eta carita Nyai Wingkis bisa kanyataan. Kuring bisa dirubuhkeun. Mun memang bener bakal kitu kajadianna, tangtuna oge. Okay.